Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu bapak hadirin yang rahmakumullah, alhamdulillah dina sasi anu dimulyakeun ku Allah, sasi Rajab kalebet kana asyhurul hurum, bulan nu diistimewakeun ku Gusti Allah. Urang sadaya dileubeutan ku amaliah dikawin awal Rajab, teras malam Jumat pertama sasih Rajab, ayeuna nisfu Rajab, satengah dina sasih Rajab, kantun hiji deui nyata akhir dina sasih Rajab, engke aya teh dina nisfu Sya'ban, salat sunat khair tesna nu seuleuna 100 rokaat, setiap rokaat sabak dapat lihat maca surat al-ikhlas qul huwallahu ahad Allahu somad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. 10 kali 100 plus berapa 1000. Alhamdulillah mata diberi jamahkan mung sorangan mah terpercaya bakal parat. Wah. Berjamaah gembelan era kubatul perik nagok teh gitu kan. Itulah mata guru agung urang mah salat sunah tadi berjamaahkeun supaya ruh urang satu sama lain saling menguatkan. Da'roh urang mah hampang keneh. Urang mah gede kene kahorean. Mata jelema mah teu kudu make dalil asal bisa geus ngalan horean geus hebat. Make dalil mah kelapa beulit bangga apalkeun jalma nu alus mah jalma nu geus bisa ngalawan kahorean. Da kabeh geun horeang, salat horeang, ngaji horeang, manakib horeang, puasa kompang horeang. Kabeh geun horeang ibadah. Tak lamun jalma hebat teh jalma nu geus bisa kalawan kana kahoream. Tak ruh urang mah orok keneh, hampang keneh. Maka disunatkeun berjamaah salat sunat teh nyaeta supaya ruh urang satu sama lain saling menguatkan. Jadi dengan berjamaah salat seueur ge teu karaos capek da loba batur. Boro-boro salat satu rakaat, salat amaliah magrib mun sorangan mah culang cileuk teh ditu. Parakeun ulah, parakeun ulah. Ulah. Kakara ge salat tobat kudu miluari dina geus ngahulang pan sorangan. Tu ayat kursi can palak binas dina salat kan hulang-hulang. Maka dengan berjamaah terasa hampa, terasa ringan. Maka alhamdulillah urang guru agung dibimbing dicontohan di awal Rajab sampai akhir Rajab dileubeutan ku amaliah-amaliah ibadah-ibadah di naraga urang takarup ngadeukeutkeun diri ka Gusti Allah. Di antawisna sahur Nabi nya kanggo ngeusian sasi Rajab nyaeta kunyeurkeun ibadah ka Allah di antos kaji bika sholatis yang kunyeurkeun ibadah saum. Kadua kunyeurkeun wanad mi'ala masalah nyeurkeun tobat ka Gusti Allah, menta hampura ka Gusti Allah. Katilu wadufuru kholiqol anam loba eling kanunyun anam. Anam teh manusia urang sadaya teusna loba dikir ka Gusti Allah. Nyeurkeun kalimah la ilaha illallah. Bulan anu sae dilebetan ku dikir anu sae. Nyata disebut lagen kalimah thayyibah. Dina Quran teu aya nu disebutkeun kalimah thayyibah pur hiji. Kalimah la ilaha illallah.
kalimatin toibatin kasyajaratin. Jadi hatina dina Quran nu disebut kalimah toibah, kalimah nu pangsaena ku hiji eta kalimah la ilaha illallah. Timbul pertarosan arna sejen teu sae, sae nu sejen oge. Imiti ayat Quran Fatihah bismillah repikeun kanas itu ayat Quran sae. Nganti antara anu sae teh nyata hiji kalimah la ilaha illallah, kalimah anu pangsaena ti antara anu sae. Lamun dina nopa beureumna gitu. Lain berarti nu bolosna teh sae, teu ngeunah nu bolos lagi sae ngan aya nu pangsaena nop beureumna. Nyata kalimah la ilaha illallah. Pang sae-sae na dina Quran kalimah teh la ilaha illallah. Sajarotul Quran, tangkalna Quran teh kalimah la ilaha illallah. Wa urang tarikoma tara maraca Quran ngan dikir be la ilaha illallah, tara ngaraca Quran justru dikir la ilaha illallah keur maca Al-Qur'an. Bahkan lain Al-Qur'an tapi syajaratul Qur'an, tangkalna Al-Qur'an. Bahkan lain kul dibaca urang salaya ieu amaliah menemati dalam rangka mengamalkan Al-Qur'an, ngamalkeun kalimat la ilaha illallah. Jadi lain tara maca Quran dikir la ilaha illallah teh teh maca Al-Qur'an. Disebut kalimah thayyibah, kalimah anu pangsaena. Sabalik deui lain nu sanes teu sae tapi di antara nu pangsaena kalimat teh la ilaha illallah. Dan tawisna sona pihiji ngajarikeun hirjun minasyaiton. Kalimah dikir la ilaha illallah jadi perisai penghalang diri urang sadaya tina godaan setan. Jadi perang ngalawan setan mah tiap waktu, tiap detik ngalawan setan. Matak dikir nagen tiap waktu, tiap saat. Di senjata plus amunisi yang menghancurkan setan teu aya diwati ku kalimah la ilaha illallah. Di setiap detik setan ngadua urang ngagoda ka urang sadaya. Jadi hiji ngadidikeun perisai penghalang tina godaan setan. Kan dikir jeung setan teh jiga cai jeung minyak. Cai jeung minyak dihijikeun ge moal ngahiji sok dikucek angeureun bisa. Cai jeung minyak tadi kir jeung setan teh kitu. Jalma eling ka Allah setan bakal jauh, jalma poho kalau setan bakal deket. Syai'ani didalilaya jitami'an. Kaidah dua perkara anu berbeda moal bisa ngahiji jiga dikir jeung setan moal bisa bersatu. Matak lamun jalma dikir setan pun bakal lari terbit-bit sieuneun panas hancur dirina mendengar kalimah la ilaha illallah dikir teh. Jadi bahkan panasna dikir sareng-sareng guru agung bisa ngelehkeun kana panasna guludug. Guludug teh naon? Gelap bentar gitu. Pangarsa abang adawkeun wa inna sawaiqo lataqu tusibul mukmina wa ghairul mukmini ila lidakir. Surah Sabur Agung bahwa gelap teh bakal kena kajalma mukmin jeung kalian di mukmin ila lidakir terkecuali kajalma keur dikir keur eling ka Allah ucapkeun kalimah la ilaha illallah moal kena moal tumiba moal kasabar guludug jalma nu dikir kalimah la ilaha illallah. Bisi urang keur di sawah rek balik teu kaburu di sawah nyempol geuning dodar gelap ah dikir we moal yakin moal keun boro-boro guludug nya
panas nak neraka pun bakal pareng ku panasna kalimah la ilaha illallah. So Gusti Agung mata tsunami maleutik, gempa maleutik, kiamah pun bakal diulur ku Allah, moal waka hancur alam dunya, moal waka terjadi kiamat mun di dunya. Ayat kene jama anu ucap kalimah la ilaha illallah itu bakal kusakti-saktina kalimah la ilaha illallah. Kiamah pun bakal munun, gempa pun bakal hilang. Maka setiap manakipi alim pengajian anti gempa. Nah berarti lamun daerah gempa terjadi itu jamak nugas loba pohok kagusti kamasiatan merajalela doraka gesnemrak nudikir jarak ibadah jarak. Maka Allah menipatkan ujian cobaan berbagai macam musibah kena na musibah kajama-jama nudiri na pohok kagusti terjadi agam perkara setiap kadorakaan nuku manusia dilaksanakan keremukakan pintu adab Allah. Yang malu dikir ke Allah keremukakan pintu lawan rahmat Allah. Tinggal kiebe loba nu dikir loba nu maksiat gitu. Loba nu mukakan pintu bencana loba nu mukakan pintu rahmat. Nah, ilam terjadi bencana loba kene nu pohona ka Gusti Allah. Tak dijamin kubur guru agung disebut lagi lawan anti gempa, anti tsunami. Di ketika hiji tempat hayang selamat dina berbagai musibah, iwati deket kendiri kalau dengan dikir eli ka Gusti Allah. Tantaran ketika Allah benduk ka hiji kaum, malaikat pun siap nyiksa. Jadinya ayat yang dikir maka dipengkolkan adabnya. Mual tulus siksa Allah, mual tulus adab Allah, bencana terjadi lamun ditahana kudikir kalimah la ilaha illallah, kalimah sakti. Maka jalma nu maca jadi naon sakti ku kalimah nu sakti nu disaktikeun ku nu maha sakti dan Allah subhanahu wa ta'ala. Maka tarikoh urang sadaya namanya tarikoh dikir memperbanyak kalimah la ilaha illallah. Lain tarak maca Quran, lain tarak maca tasbih, lantaran syariat geus kacakup ku rajana dikir. Dari nuleutik mah kumanu gede, Pak, intinya. Nuleutik mah kumanu badag, nuleutik mah geus kabawa ku rupang badagna. Dikirna ibadah baca Qurana nupang badan nanti kalimah dikir la ilaha illallah. Nu ditanamkeun ku guru mursid guru agung urang sadaya ngalangkungan pintu talqin dikir. Ketika manusia geus ngalakonan talqin dikir eta jama langsung geus meunang ridona Gusti Allah. Maka manakib adalah pengajian orang-orang yang telah mendapat ridona Allah. Alhamdulillah. Moal ayah pengajian yang juga manakibah moal amaliyah di maghrib di kaki wari cari lukul kene gerarau di jelom gawe cepatul makuatan bujurna cana gitu kubiasa suasana jadi kacanakan enak gitu nya. Mata ieu disebut naon taman-taman surgana Gusti Allah. Sanajan cangkeul, sanajan hareudang, sanajan nyanghunyar ieu teh hakikat orang keur duduk dina taman-taman surgana Gusti Allah. Naon taman surga teh halaqoh dikir, riungan-riungan dikir eta teh tempat tempat atau disebut taman-taman surgana Gusti Allah. Ya. Di taman surga teh halaqoh dikir nu eusina jerona diamal dikir ka Gusti Allah. Jadi urang teh sadayana hareudang cangkeul capek tunuh ieu teh hakikatna sedang duduk dina taman-taman surgana Allah. Maka moal aya pangajian anu sapertikeun
manakib beresna tartibna sagarupan moal aya tersebut ge pengajian luar biasa nya da eusina ge jalma-jalma nu geus bener Allah kan geus beat dirina geus pasrah dirina geus nukerkeun nyawana ruhna dengan kalimat la ilaha illallah maka seorang murid ruhna jasadna nyawana geus tanggung jawab seorang mursyid dipasrahkeun mata nu nyampaikeun amal urang kalau lain ladang capek urang tapi ladang rohmaniana jadi guru naon mursyid nu nyampaikeun amal yah murid mah da urang terjalan yang mual sampai ka Allah hese sampai sing kekejet gen mual bisa mata sampai ka lain ku ilmu lain ku mazhab ku taatna urang ku anu jadi guru mursyid guru mursyid lah nu nyampaikeun amal seorang murid wallahi ma wasala man wasala illa bi suhbati man wasala demi Allah tidak akan sampai orang yang sampai terkecuali rejengan dengan orang yang sudah sampai nah man wasala didinya cep urama pangarsa abah aos cep urama guru agung geu cep batur mah teu ngurus batur ya. Capek cep urama man wasala disa pangarsa guru agung kuasa paos nu nyampaikeun amalia seorang mursyid ma wasala man ila bisubati man wasala urang mah tidak akan sampai tetar jalan ke ibadah urang salat mah keneh poho salat mah keneh naon malaweuk ibadah loba ka tinggaleun lamun teu nyarande mun teu nyarande ka guru arek kumaha sorangan teu nepi ka mursyid teu datang pangriweuh urang mah naon alhamdulillah dipentingna ngagaduhan guru mursyid hukumna wajib urang mah teu segara aduh kantun taatna kantun turutna kantun ngamalkeun amaliah anjeunna nu diwariskeun ka urang sadaya.